Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, istaqimu qad sabaqtum sabqan ba'ida. Kapayuneun Bapak Dr. Hidayat sareng rengrengan pimpinan pangaosan, hadirin kaum muslimin, dauhan Kangjeng Nabi, istaqimu, prak gerak istiqomah. Istiqomah teh anceg, tegak lurus, cek bahasa barudak mah. Sing nanjur, ulah gagaleongan siga bitung sumaer, tapi sing anceg pageuh, tong gagaleongan siga jaipong, tapi sing anceg pageuh. Saestuna perjalanan anjeun teh geus jauh, cek Kangjeng Nabi. Naha perjalanan alam semesta, naha perjalanan manusia. Waktu nu geus kaliwat ku anjeun teh jauh. Lamun seug ninggal mimiti aya manusia di alam dunya ti zaman Nabi Adam dugi ka ayeuna geus jauh. Lamun seug ningali kahirupan agama Islam oge parantos jauh leumpangna Islam teh bareng jeung ayana manusia. Dibarelaan ku unggal nabi, Islam dibelaan ku Nabi Adam, tepi ka teu amprok jeung garwa puluh-puluh tahun. Qad sabaqtum sabqan ba'ida, geus jauh waktu nu ka anjeun diliwat teh. Islam dibelaan ku Nabi Nuh, belaanan dikeum babarengan jeung umat. Jauh lalakona perjalanan hirup teh, jauh lalakona perjalanan melaan agama Islam teh. Islam dibelaan ku Nabi Ibrahim, belaanan diduruk ku Raja Namrud. Islam dibelaan ku Nabi Zakaria tepi ka diragaji tina mastaka parat kana sampean. Islam dibelaan ku Nabi Musa, ku Nabi Isa, ku Nabi panungtung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babarengan jeung para sahabatna Kangjeng Nabi 23 tahun can ngajaran wareg tuang melaan Islam. Da ibu teh kudu era sanya nama ku pangeran. Pernah nyimpang sakedik Siti Aisyah Ummul Mukminin sabada Nabi wafat diulem tuang ku sahabat dipangmencitkeun domba bareng dek dituang teu tulus kaburu cisoca ngaberebei ditaros ku sahabat. Naon margina Ummul Mukminin bete kerasa tuang? Ummul Mukminin Siti Aisyah radhiyallahu anha ngawaler, teu tega kami teh dek dahar daging teh, sabab sapanjang jumeneng ti kawit dilahirkeun dugi ka wafat Rasulullah mah can ngajaran nuang daging sakeureut. Beak. Naon teh melaan Islam. Islam dibelaan ku sahabat Nabi. Kapan Sayyidina Hamzah dugi ka kaluar eusi patuanganana ditojos ku tumbak. Parantos jauh urang teh. Leumpang teh geus jauh. Qad sabaqtum sabqan ba'ida. Ibu ge nu hadir di dieu sami sareng sim kuring kapungkur rambut teh hideung ikal. Ayeuna mah hiji dua geus barodas. Sim kuring ge bijil buuk bodas didudut hayang katempo ngorakna. Didudut hiji bijil tilu. Didudut tilu hampir kabeh bodas kop bae sia huis mangsa bodo. Ari geus teu beunang di halangan mah. Cikeneh sataun kapengker huntu teh kiateun kana kacang. Ayeuna mah daging liat meueusan ge linu. Rarasaan teh kamari ieu si horeng geus 50 tahun. Qad sabaqtum sabqan ba'ida. Geus jauh leumpang teh. Bareto mah leumpang 2 kilo masih kene kuat lumpat. Ayeuna mah 100 meter tuur linu. Qad sabaqtum sabqan ba'ida. Geus jauh leumpang teh. Dauhan Kangjeng Nabi, wa in akhadtum yaminan aw shimalan, deudeuh teuing mun seug aranjeun galuang galeong ka kenca ka katuhu, mengkol ka katuhu kaimanan anjeun dengdek lantaran kabengbat ku kabeungharan tepi kacul ibadah. Panteu saeutik jelema ninggalkeun salat lantaran sibuk nying hareupan marema, atawa ngagaleong ka kenca lantaran anjeun kabengbat ku kafakiran jeung ku kamiskinan. Teu saeutik supir eureun salat nu tadinya sok salat lantaran dek maraban anak pamajikan nyekel setir. Deudeuh teuing ceuk Nabi, mun kitu faqad dalaltum dalalam ba'ida. Atuh anjeun teh rugina ge gede pisan, kalangsuna ge jauh pisan, sabab perjalanan anjeun geus jauh, modal anjeun geus gede. Nah atuh bet mun rek kupur mah bareto we ti jaman dina ayakan keneh. Karek borosot tina patuangan ibu, Islam ti bubudak kakolotnakeun jadi ngendoran. Anteng ibadah zaman keur ngora kakolotnakeun jadi ngulapes. Kusabab sakitu ceuk Nabi istaqimu, sing nanjur atuh, sing tegak lurus, istiqomah ngaranna. Sanes istiqomah dina jahat, tapi istiqomah dina sae. Malah pernah Kangjeng Nabi disumpingan ku sahabat. Dauhan sahabat mugi diterangkeun ku Rasulullah ka jisim abdi naon ari mata holangna agama Islam. Apa saja inti dan hakikat Islam itu. Nabi ngawaler, kul ucapkeun ku anjeun amantu billah, abdi iman ka Allah. Teu aya di pangeran angin Allah nungan hiji-hijina nu la ta'khuduhu sinatu wala naum, nu tara pernah kaenteupan ku panyakit nunutan kajen saeluk. Allah nu ahad nungan hiji-hijina nu lam yalid walam yulad, nu teu anakan teu incuan jeung teu dianakeun teu diincukeun. Kitu sikapna teh summastaqamu, tapi teu gagaleongan, anceg, tegak lurus, teu kagebah ku kareuwas. Eta istiqomah teh. Nu kahiji tah, nu kadua ari sikap istiqomah ku para ulama dibagi kana tilu tingkatan. Nu kahiji istiqomah lambey. Lamun lambeina sok istighfar tiap tasalat, jelema nu istiqomah teu daekeun ngecageun istighfar kajen sibuk. Ibu dek jengkar ka Jakarta, salat subuh rusuh mobil geus ngadagoan, likum-likum beres salat teu wiridan gajleng naik kana kendaraan, teu aya salahna istighfar jeung tasbih dina kendaraan. Naon salahna? Ibu bade ka pasar teu aya salahna istighfar jeung tasbih dina beca. Sing angger sing istiqomah biwirna. Diharapkeun di mana lambey parantos istiqomah, sugan we nyered kana lebet manah, Sabab istiqomah nu nomor 2 tapi paling istimewa istiqomah hate. Tungtung nama tepi ka wani kaluar nyawa tinimang kudu coplok iman jeung Islam. Sabab dina atina yakin yen eueuh deui nu wajib dikepika cinta iwal ti Allah jeung Rasulna, boro-boro dibandingkeun jeung ka anak ka pamajikan, sanajan ka diri sorangan masih keneh cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Nu katilu di mana lisan jeung hate parantos anger nanjeur istiqomah, kakara bijil watek nu katilu istiqomah badan fisik, di mana lisan hate jeung badan parantos ngahiji istiqomahna, ta eta mah moal hararese. Moal. Datang waktu salat teu hese, datang waktu puasa teu muringkak bulu punuk. Pan ari baheula mah nya di mana 5 poe di ka puasa teh urang kampung sok ngaleut ka pasar, ka dayeuh, mekel timel bari dek meuli deungeunna di pasar, bahasa kolot disebut urang ngalelemu, urang ngalilintuh awak. Sabab isuk rek dibegangan ku puasa. Beuteung geus bangir ge diwewel-wewel dahareun. Bisi kaburu bulan puasa datang. Tanu istiqomah mah tara kitu, dek nying hareupan puasa teh didago-dago ti rewah keneh. Naha lila-lila teuing puasa datangna. Ari urang mah paling-paling ngadago-dago dina bulan puasa iraha adan dek datang. Ti asar keneh teh ngalenggutna ieu teh adan teh lila-lila teuing. Malah budak nu bangor mah radio diputer-puter gelombangna ka Surabaya, sugan aya adan magrib nu dina waktu asar. Tanu istiqomah mah tara kitu. Atuh dina peringatan dina mieling Isra Mi'raj dinten ieu nu jumlahna kaum ibu sakieu seueurna, pangapunten parantos janten fitrah manusiawi, ari lalaki teh sok resep ka awewe teh. Cara awewe we meureun resepeun ka lalaki. Ngan ari loba-loba tingkil mah keung sim kuring mah. Tadi nami eling Isra Mi'raj siang ieu ngajerit ka nu Maha Suci, moga-moga urang dipaparin sikep jiwa nu istiqomah. Da geus ari darek salat mah sadayana oge parantos salebaran sakali wae mah. Atuh jakat kantenan malah sok amek dina pelebah teu kabagean. Ngan pedah merena wungkul nu kaleked teh. Kasim kuring pernah aya nu naros. Kenapa Ghazali meni hantem-hantem teuing mieling Isra Mi'raj teh nanaon maksudna? Cek sim kuring rek ngaweuteuhkeun keyakinan ka Allah jeung ka Rasulna. Nu kadua rek mere eling ka jelema bisi pohoeun kana salat. Sabab dina bulan Rajab pisan bejana mimiti diwajibkeun salat. Ta bulan ieu teh mimiti diwajibkeunana salat. Jadi kurang leuwih atuh mieling diisrokeun jeung dimi'rajkeunana Kangjeng Nabi teh kawasna bae moal pati salah mun disebut ulang tahun diwajibkeunana salat. Pan usum ulang tahun ayeuna namanya. Nu boga usaha gede ulang tahun di mana tepung tahun teh lamun untung. Anu paeh jelema gede mah tepung tahun paehna ulang tahun paeh disebut haul. Aya ulang tahun kawin malih jalmi anu ararageung mah. 24 tahun disebut kawin perak. 25 tahun disebut kawin emas. 3 tahun disebut kawin tamaga meureun. Sagala ulang tahun ayeuna teh ngan can aya ulang tahun nyerahkeun we. Pan nu lahir ge barudak sok ulang tahun geuningan. Sataun Dilahirkeun tepung tahun ulang tahun teh. Pangnyieunkeun kueh ku indungna segede piring, tanceban lilin. Seungeut lilina tiup ku anakna dibarengan ku reuhak. Tah nu istiqomah mah tara kitu da ngaku Rabbunallah. Allah pangeran abdi nu serba maha teh ibu dek ngantunkeun bumi teh kumaha tuh? Kedepruk salat dek init disebut salat safar. Pok bebeja kanu bogana ya Robbana Gusti teh pangeran abdi. Ka jelema ge bade di PHP-keun ngan jelema mah sok nunutan. Ieu rorompok teh kagungan Gusti dipibanda ku jisim abdi, abdi mah sekadar bezi terhak guna pake. Abdi bade mios titip ya Gusti, rorompok kagungan Gusti diwangsulkeun deui ka Gusti supaya dijagi ku Gusti ulah aya nu coceng. Abdi rek mios engke di mana abdi wangsul, wangsulkeun deui ka jisim abdi kalayan ridho Gusti. Mun diganti mah ku bahasa agama jrut kaluar ti bumi, asyhadu bima syahidallah wastaudiullaha hadhihi syahadah wa hiya indahu wadi'ah. Jrut turun blang atina lega percaya. Cek salaki indungna geus di PHP-keun karona parantos malah leuwih ti karona ka Allah ge geus di PHP-keun. Osok ibu mi-HP-keun ka Allah. Encan. Urang aku di dieu. Engke urang mimitian. Malah lamun aya pamajikan anu tauhidna kitu sok dibantah ku salakina, sagala ka Allah teuing kitu. Ka jelema da ieu teh di alam dunya pokna teh eta teh setan enteup ka salaki. Sok amek teh atawa lamun budak gering nya. Dokter nyageurkeun. Ari nu maha nyageurkeun saha? Allah Subhanahu wa taala. Eta gedena ati, ati sararea pun anak we udur lamun geus sumping teh dokter atuh da anak sim kuring eta ngan hiji-hijina deui. Ipis iman teh hareeng budak teh. Anak geus sumping dokter da asa namahan atuh dada teh. Waduh. Ari tas ngadoa mah keceng teh cek pribados ka pun bojo, Pak engalkeun dokter panggil, keke kami dek laporan heula ka Allah dek salat heula. Ih hantem salat geuwat dokter tapi ka teu percayaeun eta teh pamajikan kiai. Siga kumaha pamajikan bangsat nya. Bawa anak ka dokter, bawa anak ngadeheus ka Gusti Allah. Bejakeun ka dokter, bejakeun ka Allah. Ya Allah pun anak udur amanat Gusti abdi teh nyaah ka manehanana, kanyaah teh pamere ti Gusti. Kumargi sakitu paparin kamatihan ieu dokter ku Gusti. Paparin ketepatan dina ngubaranana ku Gusti. Bebeja. Ibu nganyuk artos ka tatangga keur genting da di alam dunya mah ukur boga jeung teu boga pan keur teu boga mah unyak anyuk kabeneran tatangga teu sopan pan sok nyeri. Tapi kapok awas ya dibejakeun ku aing kasih anu entong mending ka Allah bebeja mah. Bebeja ka jelema mah can puguh nulungan. Kedepruk salat pok ngomong Rabbana jisim abdi kadempet ku rejeki tatangga tepi ka teu percaya malah ngahina. Entong didoakeun goreng teu meunang umat Nabi Muhammad ngadoakeun goreng, doakeun sing hade. Tambihan deui rejekina sing ageung keur eta jelema, tapi barengan ku kasolehan Gusti watir. Abdi paparin ku Gusti nu ageung bari sugema keur jisim abdi. Eta teh lapor ka Allah. Bebeja Rabbunallah bongan Allah geus diaku pangeranana atuh sagala ge kudu dibejakeun ka Gusti Allah. Boga susah bejakeun ka Gusti Allah, boga bungah bejakeun ka Gusti Allah. Tah lamun geus kitu jaminan ti Allah kakara datang keur nu iman istiqomah mah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Boro-boro dilanda banjir, boro-boro didatangan ku kamiskinan, boro-boro didatangan ku penyakit, kiamah oyag-oyagan dek ngagebru, jelema nu iman istiqomah mah seuri we. Seuri we. Pan urang mah salaki telat datang ge geus garosing sat sanes. Nah ka mana atuh Ujang? Bapa maneh teh ari pek salaki dangdan sore-sore ganti baju, Nu boga mobil naik mobil, nu boga motor naik motor. Pan ibu teh geus muringkak bulu punuk, ari bapa sia dek ka mana ngan unggal wayah kita dangdan we kan kitu. Jelema nu iman istiqomah mah tara gigi began, tara. Naon sababna? Sabab boga dunungan nu maha tinggi jeung maha bager Allah Rabbul Alamin. Tapi si bapak bedegong di bumi, cek ibu teh kieu, awas ya bapana ku kami dibejakeun ka Allah. Lamun iman sieuneun. Da urang mah sieun keneh ku dukun buta huruf pan nya. Sim kuring kamari tas ngaji ti Cianjur pakidulan aya kebon jeruk sahektar teu semplak daun-daunna acan. Ditanya ku sim kuring ceng teh ieu meni aman kieu ari di dieu eta jeruk eueuh nu maling. Oh moal di dieu mah Pak. Ceng teh naon sababna? Margi aya abah. Ari geus kitu kumaha? Lamun aya nu putak petik kanu batur ku nu boga kebon teh langsung diwartoskeun ka abah, harita keneh melenung beuteungna. Tapi kasieun dibejakeun ka abah, nah ari dibejakeun ka Allah teh sieun. Pek sing peurih ibu. Bejakeun ka Gusti Allah. Islam ruksak bebeja ka Gusti Allah, Gusti Islam diruksak ku nu ngewaeun, bejakeun. Pan osok kunut nazilah lain urang. Eta teh bebeja ka Allah teh. Kudu keung jelema lamun geus kunut nazilah. Dahareun teu aya bebeja ka Gusti Allah, rejeki boga bebeja ka Gusti Allah, anak gering bebeja ka Gusti Allah, anak cager bebeja ka Gusti Allah. Ulah resep bebeja dina waktu susah hungkul, tapi kudu daek bebeja dina waktu bungah. Lamun kitu fala khaufun alaihim. Moal kaentepan ku panyakit sieun di alam dunya. Walahum yahzanun. Moal keluh kesah, moal bimbang, moal resah. Sabab boga dunungan Allah Rabbul Alamin. Lamun ibu kagungan tatangga jadi hansip leungeunna segede suku, tanagana sakali numrag sakuintal, pan sok lega atinya. Mun aya budak burong teh awas ya dibejakeun ka sobat aing, atawa ibu kagungan sobat nyobat jeung Pak Gubernur misalna, ih da ngadadak ngagedean awak teh. Naon sababna? Awas ya lamun RT ka aing ngunghak dibejakeun ka gubernur. Tapi can aya umat Islam nu gede hate lantaran boga Allah, can aya. Da ulah sieun nu boga Allah mah ulah. Dibejakeun sia ku aing ka Allah. Lain heureuy, menta tali sapatu we bebeja ka Allah. Bejakeun sia ku aing ka Allah cek ibu teh. Jelema nu iman lamun geus nempo jelema nu iman deui bebeja ka Gusti Allah, sieuneun. Tah mun ibu datang nu musafir ku ibu kahina celak kacimatana ka dieu, sing sieun tah. Cimatana ngomong ka Gusti Allah. Awas. Da sim kuring mah mun pun bojo keur dipapatahan ceurik harita keneh kontan. Ganti ceurikna ku seuri. Lamun teu bisa nyalurkeun cimata ceurik ka Gusti Allah menta hampura. Nu matak di mana nyeri ati ngecelak cimata geuwat wudu, cong salat, Gusti pengkolkeun hate abdi ulah ngadawakeun goreng ka batur. Sing pinter nyalurkeun cipanon. Istiqomah. Ah nyata susah ngadongengkeun nu istiqomah mah. Ancegna atuh da hese neangan bandingna. Siga angka salapan. Angka salapan mah da tara robah dibanting-banting ka mana-mana ge anger we. Beda jeung angka 3, angka 6, angka 7. Anger we. 1 kali 9 geus puguh budak ge nyaho 9. 2 kali 9 18 disebut mah 18 teh da angkana mah 8 jeung 1. Pan dijumlahkeun mah jadi 9 leh. 3 kali 9 27 ari 2 jeung 7 9. 4 kali 9 36 ari 3 jeung 6 9 anger. 5 kali 9 45 ari 4 jeung 5 9. 5 kali 9 6 kali 9 54 ari 5 jeung 4. Coba 7 kali 9 63 ari 6 jeung 3. 9 kali 9 81 ari 8 jeung 1. 9. 9 kali 10 80 ari 9 jeung 0. Cucungik angka 9 mah anger we dibanding-banding ka mana-mana ge. Nu kitu. Jadi nu yakin boga dunungan Gusti Allah bari eta kayakinan teh anger kaangranana didesek ku kalakuan ibadah salat ngaranna ulah leutik ati fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Moal gedag keanginan. Jadi lamun ibu di bumi gagaleongan wae manah eta teh imana encan istiqomah. Izinan widian simkuring bade nembongkeun contoh jalmi nu istiqomah tong seueur teuing. Sakali waktos Sayyidina Utsman ibnu Affan balanja barang ke luar negeri, patali di Madinah dilanda peceklik. Sayyidina Utsman teh sahabat nomor 3 mantu Rasul. Nya kasepnya beungharnya ahli surga atuh, beda jeung urang eueur mah beungeut siga berenuk, kagableg teu pati aya. Atuh adi laku adi lanceuk jeung Fir'aun pan rugi 27 kodi tah mah. Ieu mah ti kasep teh jaba beunghar, keur beunghar teh sahabat Nabi ahli surga. Keur peceklik di Madinah gejelig we impor barang ti Syria atuh kadangu we ku tukang-tukang dagang ku para spekulan. Da tukang dagang mah panceline teh seukeut nya kana piuntungeun teh. Ngadenge Sayyidina Utsman ngirimkeun barang meuli barang ti luar negeri atuh tukang dagang rabeng ngadeuheus ka Sayyidina Utsman. Eta barang nu keur dibawa ka Madinah teh ditarik ku 1000 ekor onta. 2 kuintal saonta ge tanagana meureun 2000 kuintaleun. Lain rek dijual ku Sayyidina Utsman, rek dibikeun we ka rakyat. Ngadenge barang keur di perjalanan ta tukang dagang sarumping ngadeuheus ka Sayyidina Utsman pan sok kitu ayeuna ge nya. Di mana barang keur di Singapura keneh teh pan tukang dagang mah ngadareuheusan teh kanu nyekel barang teh. Tong tulus dikadinyakeun ka abdikeun we ical pan kitu lain. Ti harita ge aya. Sumping ka Utsman. Amirul Mukminin sabaraha ngagaleuh barang teh sakilona kitu meureun mun ayeuna mah. Misalna 1000 sakilo sabaraha seueurna ditarik ku 1000 ekor onta. Kumaha cek tukang dagang ka Sayyidina Utsman? Atuh urang peser we ku abdi di batian 1000 jadi 2000 sakilo. Gumujeng we Sayyidina Utsman. Datang deui saurang tong 2000 ku abdi mah di batian ku abdi 3 kali lipat 3000. Cek nu saurang deui 4 kali lipat di batian. Cek nu saurang deui 5 kali lipat. Cek nu saurang 6 kali lipat. Tanu terakhir mah 7 kali lipat ku kuring di batian anjeun jual ka kuring. Mun urang piraku teu ngagaleong nya. Sim kuring moal kuat. Nya atuh datang barang dina usum peceklik panu ngajual teh bisa sadaekna. Kumaha cek Sayyidina Utsman ngajawab bari diplomatis. Hanya kal teuing anjeun teh telat atuh datangna ka dieu. Mun ti bareto mah da ieu teh kuring teh ngaimpor barang teh lain ngaimpor dibeli ku duit kuring, ieu teh inden. Kuring teh geus narima duit ti nu rek meulina malah dibatian 10 kali lipat. Calawak panta tukang dagang teh teu percaya saha jelemana nu dek ngabatian 10 kali lipat, kuring teh 7 kali lipat teh panggede-gedena teh kuring dek ngalabati 3000. Saha mangkelukna nu wani ngabatian 10 kali? Kakara Sayyidina Utsman ngajawab, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nu meulina teh Allah Rabbul Alamin. Cek Allah hiji teh dibatian ku kami 10 kali di alam dunyana, di akhiratna 700 kali. Maneh mah ukur 7 kali bari hianat ka rakyat, tapi kami mah meunang untung ti Allah 10 kali di dunya, 700 kali di akhirat. Teu gedaganginan. Malah pan Sayyidina Abu Bakar mah tepi ka ledis barang teh dipake melaan agama teh. Urang mah entong kitu, kitu teuing bisi pamajikan tepi ka jadi kufur lamun nempok salaki sangsara. Da awewe mah gampang pisan eta teh. Siga balon pan istri mah di mana-mana ge nya. Datang rezeki gede pudegdeg ngalintuhan. Leungit rezeki rungkut meotan siga balon katiisan. 3 poe we boga rezeki pan gado teh tepi ka jadi 3 tingkat geuning dina TV nya. Sim kuring apal keur usaha leutikna pek jadi gede gado teh 3 tingkat, satingkat, 2 tingkat, 3. Ngomong ge geus hese teh. Rugi we dagangna, da harita keneh kempes. Tara jelema nu istiqomah mah. Tah Sayyidina Abu Bakar tepi ka beak rezeki teh. Malah dina dek waktu perang Tabuk harita ngumpulkeun dana, Abu Bakar mah dikeruk we kabeh kop keur dana perjuangan, keur kepentingan agama, keur kepentingan umat. Tapi kalau dis punten Bu, Sayyidina Abu Bakar teh jelema beunghar Bu, mertua Rasul, sahabat utama nu asup ka sawargana moal dipariksa. Ta Abu Bakar mah raksukan teh ibu geus teu bisa dikaput. Dikaput pelebah dieu, soeh pelebah dieu, dikaput di tukang soeh ti hareup. Geus rapuh kawasna geus siga kaos patromak. Akhirna mah keur nutupan ora teh baju bakating ku hese dikaput, ditambalna hese, dianyam ku kawat. Kudu isin ibu teh ku Allah ibu. Urang mah jasa boro-boro jeung Sayyidina Abu Bakar. Pan baju dua kali make ge istri mah geus ditumpukeun era bapana. Abu Bakar mah dugi ka dianyam ku kawat. Anjeunna mah seuri we. Sugan humargung, sugan ditemong-temong hayang ka deuleu, teu seuri biasa we. Tapi Rasul ku anjeun nu ngangres. Ningali mertua anu mulia nu babarengan ti mimiti berjuang, ningali raksukan tapi ka dianyam ku kawat ngaberbei cisosa Rasul. Ngangres harita keneh lungsur Jibril. Muhammad, Allah nanya ke Abu Bakar ngalangkungan kami, tanyakeun ke Abu Bakar. Eta baju tepi ka dianyam ku kawat teh naha eta teh ridho hatena atawa henteu? Nanyakeun teh lain Allah teu nyaho. Da Allah mah ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Tapi ngahaja we ngarah Nabi naros. Atuh pok Rasul naros bari dumareuda. Abu Bakar, Allah naros ngalangkungan Jibril eta raksukan dugi ka dianyam ku kawat teh ridho atanapi henteu? Ta ngoceak tama Sayyidina Abu Bakar. Ngajawabna teh lain ya Rasulullah, lain kautusan Allah, tapi langsung ke Allah. Ilahi cek Abu Bakar, ilahi. Bujeng-bujeng rejeki nu tiasa diala ku jisim abdi, nyawa nu teu aya daganganana nyumanggakeun ka Gusti abdi ridho da lain gaduh abdi. Tah. Kakara harita keneh Jibril kontan sasauran ka Rasulullah, Muhammad tepikeun salam ti Allah ka Abu Bakar. Pek-pek pangrasakeun taku ibu nu iman. Kumaha rasana lamun dikirim salam ku nu agung? Robbana. Ditaros ku Rasul, aya sakedik mah Abu Bakar di bumi nu dikantunkeun keur garwa jeung keur putra. Bari ngagelenyu Abu Bakar nu manis lahir batin teh. Kumaha ngajawabna? Seueur. Naon bae nu dikantunkeun di bumi rezeki keur tuangan garwa jeung putra teh? Abqaitu lahumullaha wa rasulahu. Cekap jisim abdi mah gaduh Allah wae sareng Rasul. Allah Rabbana. Tah ibu nu istiqomah teh. Urang mah boro-boro make ngabogaan rasa cukup boga Allah jeung Rasul. Guling gasahan ieu mah sim kuring mah lain nyaritakeun anu awam ieu mah. Tingkatan santri ge, terkadang kiai da teu ngarasaeun seubeuh jeung teu ngarasaeun cukup boga Allah jeung Rasulna. Henteu. Gagaleongan we. Cek Abu Bakar keur naon rejeki mangga, da Allah mah maha beunghar teu beak mangga, engke mah kurang dek menta deui we. Masya Allah tabarakallah. Malah kaum ibu nu istiqomah keyakinan putra Kangjeng Nabi Siti Zainab ku Nabi dikawinkeun ka Abul As anakna Robi. Dikawinkeunana memeh Nabi narima wahyu. Tegesna dina zaman jahiliyah ngan kawina lain kawin jahiliyah. Tetep we Nabi mah millata Ibrahim Hanifa. Kawin Islam we. Gubrag Nabi narima wahyu harita keneh. Dauhan Nabi, Zainab maneh wajib milu hijrah ka Madinah. Mangga Rasul. Dauhan Rasul. Tapi wayahna kudu bebeja heula ka salaki maneh. Kumaha Gusti pan salaki abdi teh musyrik, kami ge nyaho salaki maneh teh musyrik, da can Islam. Atuh giridik bebeja bapana barudak kitu meureun pibasaeunana. Rasul dipiwarang pindah ka Madinah hijrah ngaranna wajib keur nu iman nuturkeun. Hayu urang pindah ka Madinah. Kitu cek Siti Zainab, kumaha cek salakina? Kami moal indit ka Madinah, maneh ge teu meunang indit. Pangmikirkeun deui ta ku ibu. Kumaha perasaan istri nu satia ka Allah jeung ka Rasulna. Dek init nuturkeun parentah Allah dicarek ku salaki. Ibu rek salat dicarek ku bapak kumaha rasaan. Bebeja deui Siti Zainab ka Rasulullah, "Ya Rasulullah geuningan bapak budak teh teu ngidinan, ari can ngidinan mah ulah init tuturkeun we salaki." Kapan musyrik Gusti? Kami ge nyaho musyrik. Ah dek menta diserahkeun we, ulah waka sabab Allah can nitah maneh kudu papisah. Balenyeng we Nabi ngalih ka Madinah. Unggal poe dibujuk Abul As. Unggal poe dibujuk Abul As supaya pindah ke Madinah. Keun bae bapana can Islam ge damal dina naon ku Rasul, nam urang pindah ke Madinah, moal malah bulan hareup kami rek perang jeung bapa maneh. Pangemutkeun ku ibu. Lamun ibu kagungan rama teh jeger misalna. Ku ibu, ku salaki ibu rek dipaehan kumarasa. Ieu mah utusan Allah, rek diperangan ku salaki. Merekatkeun diri, ngejerit ke Allah, ya Allah ya Rabbana, enggal geura lungsurkeun aturan kawin supados Rasul tiasa bertindak ngungkulan jisim abdi khususna da Rasul Allah mah tarawani bertindak nyieun hiji tindakan mun can aya aturanana. Unggal poe jejeritan ka Allah bari tawaf. Curut Abul As indit ka Badar merangan Kangjeng Nabi. Tapi Allah nangtukeun Rasulullah aya dina kauntungan 70 jelema pihak musuh paeh di Badar termasuk Abu Jahal. 70 jelema ditangkap basah termasuk Abul As mantu Rasul ku anjeun. Saparantos ngalangkungan sababaraha persidangan akhirna diputuskeun cek Kangjeng Nabi ieu tawanan perang bisa dibalikeun deui ka kulawargana tapi kalawan syarat ditebus. Umumkeun we ka Mekah. Eta pangumuman Nabi dugi ka Siti Zainab. Siti Zainab ngarasa bungah salaki teh geuningan aya keneh tapi kudu ditebus lieuk eueuh ragap teu aya keur nebusna rumpu rampa kana tengekna iwal ti aya ngulawit kang kalung. Eta kongkorong teh lain meunang meuli salaki ti Siti Khadijah waktu kawin jeung Abul As. Emak teh beunghar nu geulis meureun kitu. Tapi rejeki emak beak dipake berjuang ku Rasul Allah, emak ridho ka bina-bina ieu aya sesana kop ditapelkeun kana tengek nu geulis putra cikal ti Rasulullah. Didudut harita kongkorong sanggakeun ka Madinah ka Rasulullah keur nebus bapa barudak. Barang tepi ka Madinah kang kalung lamun lain utusan Allah kudu kapaehan. Dan Nabi ge ngangres mangangres bareng gubrag kang kalung da puguh wawuh kana kongkorong teh. Ieu kongkorong ti anak aing meureun kitu dina manahna. Bari nangis Rasul sekali bertindak bikeun ieu ka Baitul Mal kongkorong ieu ti Zainab keur nebus salakina. Atuh Abul As kaluar da boro-boro pamit ka Nabi. Teu nganuhunkeun acan. Gejrot we mantog ka Mekah. Tepi ka Mekah dibujuk deui ku Siti Zainab, hayu urang pindah ka Madinah. Moal kami bulan hareup malah dek perang deui jeung bapa maneh. Teu mangkuk sababaraha waktu turun ayat ti nu Maha Suci aturan nu patali jeung masalah eta cek Allah lahunna hillul lahum wa la yahillu lahun. Surat Al-Mumtahanah ayat 10. Ti poe ieu kitu pimaksudeunana. Awewe nu mukminat nu muslimat teu hak dikekepan ku lalaki nu musyrik. Atuh ti harita Siti Zainab meunang panto ngadeuheus deui ka caroge bapana barudak hayu urang pindah teh ka Madinah. Moal kami mah tah kakara ayeuna mah bertindak. Cukup kami ku maula ka anjeun jeung nuturkeun anjeun. Siga kumaha nyeri hate kami tapi anjeun bedegong terus. Kitu soteh lantaran can aya aturan ti Allah ayeuna mah Allah geus nyarek kami teu meunang ku maula ka anjeun lamun anjeun teu Islam. Boro-boro dihalangan ku omongan jajarkeun pedang 27 kodi kami moal eureun dek indit ka Madinah. Jurut duaan jeung putra orok indit ka Madinah 500 kilo ngangkleng dina padang pasir tumpak onta. Tah istaqimu cek Nabi, sing tegak lurus sing anceg bakal karasa ngeunahna iman jeung Islam lamun anjeun istiqomah. Muga-muga Bu mulih ti pengajian ieu urang ngabudayakeun salat saminggu sakali mah jeung caroge jeung putra. Urang ngadidik putra nempuhkeun ka urang dina poe kiamat. Muga-muga kecelak cisoca ibu sing jadi sabab menang pangampura ti Allah. Lengkahna ibu ti bumi ka dieu sing jadi sabab menang hidayah jeung taufik. Muga-muga tuturkeun doa sim kuring. Urang cekapkeun sakitu pangajianana. Hadirin kaum muslimin anu mulia, Anu benerna uraian sim kuring eta teh tina agama. Nu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan, muga-muga Allah ngahampura. Sok tuturkeun sim kuring rek ngajerit ka nu suci, urang sasarengan ngadoana. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa anta Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru adz-dzunuba illa anta. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.